Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Shadaqallahul azim. Wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lis-shawab. Al-Mukarram, pengatur waktu, penata acara, nugusim kuring dihormat. Wabil khusus sahibul fadilah, segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar, masyarakat kampung Gungurung, anu di sesepuhan ku kersana Pak Lurah, Pak Lurah naon namanya teh? Aas Asyiri. No, alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya pengorbanan urang sadayana. Aya nu korban ku hartana, ku tanagana, ku pikiranana, sehingga ieu acara bisa terlaksana didukung ku izin jeung ridona Allah, sehingga muaskeun kana hate para panitia. Capek tanaga teu dirasa, capek pikiran teu karasa, tinggal nikmatna ieu acara geus bisa terlaksana. Kabeh nikmat ti Gusti Allah, makana wajib disyukurina ieu nikmat. Bahkan cek Syekh Tajuddin As-Subki dina Jam'ul Jawami, wasyukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Syukur karena nikmatna Allah hukumna wajib menurut syarat. Mana rasa syukur ieu dibuktikan ayeuna kudaek silaturahmi urang bari jauh di jugjug anggang di teang, capek lengkah teu dirasa, ngariung di dieu daya sanes keur syukuran kana nikmatna Allah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat, utamana nikmat urang dibere junjunan hiji utusan pinilih, manusia terpilih, dipilih kunu maha suci, jalma anu suci nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad anu teu dibikeun ku Allah ka umat nu sejen. Ieu untungna urang jadi umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan umat Nabi akhir zaman, kemuliaan umat Islam dibandingkan jeung umat-umat Nabi nu sejen, sabab umat Islam mah boga Nabi Muhammad, boga syafaah ti Kangjeng Nabi Muhammad.
ieu nu jadi nilai plus umat Islam. Wajar disyukuri ku urang tiap datang miladna diperingati kelahiranna, titimbang datang Isra Mi'rajna diperingati Isra Mi'rajna, titimbang datang hijrahna Muharram diperingati hijrahna. Sabab eta nu diperingati tina hijrah, tina muludan, tina rajaban, hiji-hijina jalma anu kacida gede jasana ka umat Islam. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana bodoh jelema nu ngaku Islam ditanya iman cinta ka Nabi masih kena ngaharam-haramkeun kana muludan. Jelema bodoh nu kitu. Berarti eta jelema teu tahu diri. Teu nyaho balas budi. Ieu teh panitia jeung palurah di dieu paas rela ngorbankeun harta tanaga pikiran keur diajar nyieun jasa ka jalma anu kacida gede jasa. Ingin jadi orang baik, bagaimana prinsip orang baik? Selalu bisa berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Sing bisa nyieun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener teh? Urang nyaho Islam, urang bisa sujud, nyaho ruku, nyaho agama anu hak dinul Islam, nyaho urang iman ka Allah, nyaho halal, nyaho haram, nyaho hak, nyaho batil. Wasilah sababiyah aya jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Atuh wajar diagungkeun tiap tahun, bener? Sabab ieu nu diagungkeun jalma hiji-hijina anu kacida gede jasana ka urang. Ieu kursi teh mewah teuing sabenerna. Aya bangku plastik teh Kak. Menta bangku plastik bae. Kula mah jelema biasa. Hayangna nu teu as. Aya mah empuk aing teu beukeun nu empuk aing. Lamun nu teu as rada ngeunah eta. Aduh kaji jadi nitah di kajinya. Kaji hampurannya atau lenta tadi. Kaji nun alhamdulillah. Gaskeun bae kan bae. Teu kudu aya geus teu kudu digeserkeun teu kudu ya mah kursi. Engke geser sorangan gara-gara ditu. Oke, hadam aing milu ka dieu. Hadam hangit. Oh iya teh HP ngarekam. Oh dieu basuh teh. Ieu panitia teh keur nyieun jasa ka jalma anu kacida gede jasana. Nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan doakeun ya palurah jeung jajaranana para panitia khusus masyarakat urang Gugurung. Mudah-mudahan segala pengorbananana sing jadi tabungan amal soleh. Usahana, ekonomina, bisnisna mudah-mudahan sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Ulah aya pikiran jadi rugi ngorbankeun duit, nyombakeun harta dipake ngagungkeun Kangjeng Nabi. Maaf moal mantak leungit eta harta dipake sedekah. Justru Nabi geus ngabejaan manaqosomalun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru ditambah ku Allah. Amin. Sedekah ibu bapak sadayana sing jadi eupan. Allah ngadatangkeun rezeki anu teu disangka-sangka. Sedekah ibu bapak sadayana jang muludan sing jadi eupan, sing jadi sabab cita-cita hajatan ibu bapak, cita-cita sadayana sing dikabul ku Allah. Pan Rasul ge ngabejaan deui man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sing saha jalema nu hayang dihasilkeun pamaksudanana maka kudu ti heula ngaluarkeun hadiahna. Kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna eupan supaya laukna nyangut. Atuh useuh pungkul useuh jejeurna kuat ari eueuh eupanan. Arek nyatu naon eta lauk hasil mah
hasil moal naon sababna panen hasil moal naon sababna sababna lauk teu beukieun kawat pan useup teh tina kawat seukeut cek lauk oh bahaya bungkus useup na eta kawat nu seukeut ku eupan cek lauk nah sikap ngait gede jeung leutikna lauk tergantung eupan ayo pada cacing cau paling nu nyamber naon bener yang menang lauk teh nu gede rek di laut nguseupna eupana make tongkol sakade bitis nu nyamber hiu piraku teri nyamber tongkol logika maaf jelema zaman ayeuna sok ngimpi ku Allah usaha hayang disukseskeun ari eupana eueuh sedekah tilok yatim tukangan imahna kalaparan diadepkeun wae tatangga fakir miskin teu bisa nyatu daeuh beasna teu daek nyumbang maaf ngimpi jelema gitu kuncina hayang berkah bisnis berkah usaha gampang rezeki eupanan terus karena saware mudah-mudahan sing jadi eupan ya amin ya Allah ya Rabbal wabil khusus para alimin ulama para kiai para asatid guru-guru urang sadayana nu sami nafahat di haflah mubarakah nu kalintang kusim kuring dipihormat mudah-mudahan para kesepuhan sing diparanjang jeung yuswan aku Allah subhanahu wa ta'ala sing berkahkeun ilmuna digarampalkeun beri rezekina diberi turunan-turunan saleh salehah anu mampu neruskeun perjuangan-perjuangan anak amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nu sami kusim kuring dipihormat mudah-mudahan sing dijaradikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun maka orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kaujujangan bagi tetap salalawas naku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka para duriyah-duriyahna ka para keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in atba'ut tabi'in ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di dieu aya baligo aya banner barila aya tulisan jeung aya foto penampakan bender baligo nu ngajeblak dina panggung lain ngan sakadar hiasan dinding panggung lain secara tidak langsung palurah panitia mere pesen kamu balik tah bahas usia gitu mereuna ngan lurah nanti ngomong ngawakilan ka baligo mantap kurang baca heula di mana teu kabahas ge leuheung aing geus ngahargaan jerih payah panitia geus dibaca ku aing lamun teu kajelaskeun I'm sorry. Di dia aya kalimat semarak memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441 Hijriah. Kehalangan satukan langkah, jalin persatuan, hidupkan sunnah untuk meraih mardotillah. Cakep ya, tema cakep, bahasana kaharti itu doang puting tadi yang dibelah rangkas tadi itu, maka ya bahasa mari kita aplikasikan. Aki-aki tengartian begitu atuh aya bahasa aplikasi dalam momentum ini ngahuleng naon momentum cek aing ge teh nyaho mending bahasa-bahasa biasa bae anu kaharti ku sarerea bener teh. Di dia aya kalimat memperingati ya, kalimat memperingati dibawa bae mimilu bae
ek muludan, ek rajaban, ek muharaman, memperingati Maulid Nabi, memperingati Isra Mi'raj, memperingati tahun baru Islam, memperingati nuzulul Quran, memperingati dibawa bae eta memperingati. Berarti kalimat memperingati hiji kalimat anu ngabogaan makna begitu spesial. Ulah bakal jauh-jauh ngabahas nu aya dina ieu we lah geus. Keun mapaina maka manang ke nepina. Memperingati punya makna. Naon makna memperingati? Ayat 3. Hiji, makna memperingati aya nu diinget-inget. 2, makna memperingati aya nu diingetan. 3, makna memperingati aya nu boga ingetan. Capek aing sakit bieu. Sakitnya can nyatu aing. Oke guys, beres cara mah di ismandan tenan haneutkeun di ayeuna karena kejo dibahas ya iyalah, kejo pun harus diperingati. Jadi makna memperingati ayat hiji sakit aing make salon gitu. Makna memperingati ayat 3. Hiji, aya nu diingat. 2, aya nu diingetan. 3, aya nu boga ingetan. Ieu beda-beda maknana. Hiji makna memperingati aya nu diinget-inget. Sep cicing sep tong ngaganggu. Wah, karena gede foto aing hebat ya. Hebat lurah ya. Burak gitu aja. Memperingati makna nu kahiji aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Benerkah bener urang gotong we kursi ieu teh Kak ngahalangan ieu Kak. Sok mana minta duaan ka dieu. Sok panitia. Aku sorangan ge kaduga lah hampang ieu. Sok. Bener. Tanya tak kursi ieu teh. Nah, gitu. Nah, diukan kulurah bae di ditu tuh. Awas ngajungkel moal. Engke bisa anu diuk didinya ngajegang kan ditu deh. Tah geus nyata. Nah, didinya. Tak kana mobil aing teh atuh teh. Engke balik ceramah aing dibere kursi, dibere panto, dibere janela. Sekalian imah asup ke kana mobil. Eta ngaranna mubalik ngarampok nu gitu. Ieu memperingati sok Kak. Atuh bantuan ya petugas urang. Sok aing moal cicing ka ditu kan yang teh. Makna memperingati itu kahiji, Pak. Lanjutkan. Makna memperingati nu kahiji aya nu diinget. Inget-inget lain diingetan. Beda diinget-inget jeung diingetan, maknana beda. Hiji aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan cinta iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyontoh karena ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya urang mampu nyontoh karena akhlak mulyana Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya Nabi inget ke ka urang di yaumil mahsyar, urang menang syafaatna. Amin. Hayang teu digero ku Nabi ka di akhirat. Ummati digero kabeh umat Rasulullah. Umat-umat Nabi nu sejen bangkareakan lumpatan sing jararit minta pertolongan ka nabina masing-masing. Dijawab ku nabina masing-masing, boro-boro aing nyapaatan sia aing ge keur neangan. Keur nyiaran aing ge, tapi umat Rasulullah spesial bakal menang panggero ti Kangjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Syafaati yaumal qiyamati haqqun. Cek Nabi, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaat kaula di poe kiamat bikin umat kaula eta teh hak, yakin bener ayana. Sing sajelema nu teu percaya moal menang syafaat. Hayang menang syafaatna hayang. Sing percaya, sing yakin.
hiji makna memperingati aya nu diingat-ingat saha Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat ke urang supaya tambah kekuatan iman cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat ke urang supaya urang mampu nyontoh karena ibadah-ibadah sunnah na Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat ke urang supaya urang mampu nyontoh karena akhlak mulia na Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat ke urang supaya urang ke di poe kiamah diingat-ingat ku Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Dua, makna memperingati naon asep aya nu diingetan. Tadi nu diinget-inget, nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halaladir. Nah urang make kudu diingetan sabab urang baru masa sok jadi jalma pohoan. Bener. Tahun kamari aya muludan di aya kiai ngabahas naon poho geus sataun. Makanya tahun ayeuna muludan deh sabab nu tahun kamari pohoan. Lumayan boga dalil goler ngaranna. Bisa aya jelema anti muludan ngaharamkeun muludan nanya di jalan kamana kak ngabring muludan beuki keneh muludan beuki naon dalilna eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Ya iyalah jeung jelema kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut. Bener gak? Silahkan anda beda pendapat, silahkan anda gak senang muludan, tapi tolong mampu saling menghargai. Betul? Iya mah terus muludan ngaharam-haram tuh. Muludan haram, muludan ti dituna. Sangeunahna eta ngomong. Ulah di Banten, di Cikampek, di Karawang aya nu kitu. Ulah ngabring jeung bodak sandrek muludan ka masjid. Ka mana ka haji? Muludan. Eueuh teu dituna ka haji. Wani eta jelema ngomong. Pada kuliah main hamdan. Sampurkan ku pula ngomong siapa yang muludan awet itu nak haji Aisyah ilah hati itu pusing aja lagi ngahuleng main lagi gitu maksudnya naon kang haji Aisyah maksudnya naon tadi kang haji muludan awet itu nak aina kula nanya sia ilah hati itu kan lieur main lagi gitu kan maksudnya naon Aisyah maksudnya naon tadi. Tadi pulang ngomong ke haji arek mana cek haji rek muludan pulang ngomong muludan eueuh ti dituna kitu kang haji ku sabab sia ngomong muludan eueuh ti dituna ulah nanya ayeuna sia iraha ti ditu panggih jeung sia di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia rek ka ditu deui bikin pusing eta jelema di ditu kok kang haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun embung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing teresep kanu kitu makana urang dia ulah tah kitu menit kitu atuh naon teh kan eueuh ti dituna atuh sia iraha ka ditu. Iya kan Kang Haji, iya perayaan muludan model kieu doang kieu make tenda panggung sound system pan di zaman Nabi can aya. Heeh memang eueuh. Atuh maka diayakeun. Maksudna naon? Atuh bid'ah Kang Haji. Maksudna bid'ah perkara nu eueuh ti nabina disebut bid'ah. Heuh aing ge nyaho, ngan bid'ah naon ieu nu kieu? Atuh dolalah Kang Haji. Maksudna naon dolalah? Sesat. Nama teh nyebut sesat, pan eueuh ti nabina. Maksudna nya nu eueuh ti nabina sesat. Kabeh teu bisa dibagi-bagi teu pokona nu eueuh ti nabina kabeh sesat bener yakin Kang Haji ayeuna aing nanya sia aya di zaman Nabi eueuh sesat sia capek ku aing bari nyekel HP Android manehna zaman Nabi aya HP sesat kain dan kadieu tuh dibikeun manehna ieu mah lain deui Kang Haji ari sia tadi ceuk sia kabeh ayeuna ieu lain deui berarti nu ngabagi bid'ah lain aing sia nu ngabagi-bagi ieu mah lain deui makana sia ngaji goblok tarak apal hadis 2 hadis tina buku terjemah bukuna leungit hadis milu leungit sia
Aican resep cicing baik, tolong mampu saling menghargai perbedaan, tetap Islam menjaga persatuan, bener? Kamana kak? Muludan. Aceng moal kak? Kula keur kuliah teh diajarkeun muludan, nya teu naon. Aceng rek ka mana? Kula rek ngaji Quran bae ka di imah tadarus, bagus ceng. Aceng tadarus ngaji Quran, berkah di kampung. Aduh kak nuhun kula didoakeun, atuh kakan rek muludan didoakeun kak sing menang ilmu nu manfaat. Amin ceng. Doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam lamun geus kitu. Bener tuh? Saling menghargai perbedaan. Iya mana tuh? Oh tuh itu nah. Atuh syailah kaditu. Masya Allah. Kuatkan iman akidah orang. Amin. Mantap orang jaga akidah orang, keimanan orang, sanad keilmuan orang tetap dijaga. Tisa hati guru-guru orang nu aya di darieu. Makana belajar teh kudu ka guru anu jelas masantrenna. Belajar ilmu agama teh kudu ka guru anu jelas boga guru. Sababena loba juri giliwiri setan bilu mijah pamake pakaian Islam. Palalinter ngomong nama masantren mah henteu ngan belajar na eta ngomong di pesantren al interneti. Nu ngajarna dua Kiai al YouTubi jeung Kiai al Googli eta. Lain ulah nyiaran ilmu karena internet lain, silakan pemuda santri cari ilmu di internet, tapi tolong harus ada panduan guru kita. Ketika orang menang makalah tina internet ulah waka main amalkeun beusi teu saluyu jeung akidah urang, asongkeun heula ka guru. Kak, abuya, abah, ulah menang ilmu tina internet ieu bener teu rujukanana, soheh teh ieu keteranganana, cek guru urang soheh. Kula ge ngamalkeun ieu mah bagus lamun diamalkeun, berarti kula menang ngamalkeun menang, berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Kitu ulah main amalkeun wae loba nu sararesap jelema ayeuna gara-gara menang ilmu tina internet. Bari teu ngobrol heula ka guru, ka diskusi ka guru. Moal ujug-ujug jadi kiai jadi ustad lamun teu boga guru, bener teu? Makanya eta sanad keilmuan kudu dijaga. Para santri di mana araran jeung geus kaluar ti pasantren, jaga sanad keilmuan anjeun. Ulah mutuskeun silaturahmi jeung guru anjeun. Sabab loba alumni pasantren datang ka imah kalebonna ngumbara di mana-mana teu manfaat ilmu, kurang manfaat ilmu gara-gara mutuskeun sanad keilmuan ka guruna. Mutuskeun silaturahmi. Awas kudu dijaga diraksa. Ada guru urang mah geus wafat, jiarohat ka makomna. Anakna aya keneh sambungkeun sanad keilmuan urang. Incuna aya mulyakeun eta incuna guru urang, di incuna aya darah guru urang nu ngalir. Bener? Mulyakeun guru-guru urang jeung durriyahna. Ajaran di mana eta Asep? Ti Abu Bakar Siddiq. Ketika Sayyidina Hasan Husain barudak leutik Hasan Husain incuna Rasulullah keur arulin di jalan, panggih jeung Abu Bakar Siddiq. Disampeurkeun Hasan Husain eta budak leutik dua ku Abu Bakar Siddiq, dicekel badanna, dipangku duanana, diciuman leungeun Hasan jeung Husain. Umar bin Khattab nyeungseurikeun. Cik Umar bin Khattab, Abu Bakar anjeun mah lucu kunaon? Eta leungeun budak leutik diciuman. Abu Bakar Siddiq senyum, cek Abu Bakar Siddiq, "Heh Umar, dohirna ieu budak leutik teh budak leutiknya." Oh budak keneh. Atuh ku anjeun diciuman leungeun Abu Bakar Siddiq, anjeun teu sadar Umar, teu sadar kumaha dina awakna ieu budak leutik Hasan jeung Husain ngalir darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, darah anu suci, darah anu mulia. Lamun kaula nyium ieu Hasan Husain berarti nyium kakina ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceurik Umar bin Khattab dikitukeun. Kumaha cek Umar bin Khattab? Hasan Husain ka dieu bageur dipangku Umar bin Khattab diciuman. Eta teh ajaran ulah mutuskeun sanad. Siap santri? Mantap keluar di pasantren kudu jaradi ulama euy. Ulama teh hariwang, lamun ngaji ceramah ka Banten teh hariwang hate. Jongjon tenang hate. Kunaon? Sabab ternyata tiap ceramah di Banten calon-calon ulama Allah sakieu lobana. Yakin? Yakin. Ayeuna urang cicing di pasantren dihina, diledek, dipandang sebelah mata ku masyarakat pedah urang cicing di pasantren. Lamun urang istiqomah cicing di pasantren, yakin suatu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Siap santri siap? Siap santri?
ayeuna urang diledek dihina cicing di pasantren tapi lamun istiqomah di ayeuna dina hiji waktu santri urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Yakin teu? Yakin teu? Saksian tinggal jelema bararodo di Indonesia mulai hanyakal tina kabodohan ibadahna, mulai hanyakal tina kabodohan agamana. Hayang sholat teh nyoho ilmuna, hayang wudu teh nyoho ilmuna, hayang maca Quran teh nyoho ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai ke sepuh geus dararaya, maka eta jelema bodoh engke rek menta ilmu ibadah kasaha pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jarani ulama. Takbir, sallu ala Nabi Muhammad. Syubadul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Regreg aing hati, tenang. Ketinggali calon-calon merebut masjid. Ya kan bae supir masjid. Berarti di surga pangheulana nyupiran. Alhamdulillah. Daripada sia teu kabawa ka masjid mungkin. Nah iyalah. Kan masjid bakal jadi kendaraan di mana nyebrang Siratal Mustaqim cek Nabi eta masjid bakal jadi kendaraan nganterkeun urang ka gogorowokan eta masjid. Anu baheula kula keur dibangun nyumbang panggedena bari rajin hadir ka masjid, hayo naik ti heula. Ti heula naik di harareup di paimbaran pada dedet-dedet. Nu nyumbangna sedeng tengah-tengah. Nu nyumbang saeutik tuh kolong bedug. Tun bae nu penting ka bawah ngan nyekelna simpal geuh geus ragrag sia. Nu teu nyumbang komo nu tilok indut ka masjid sorry ya dadah ditinggalkeun lebok sia. Awas ya. Insyaallah jadi saksi. Amin. Masjid anu sok dientikapan ku urang dimakmurkeun ku urang insyaallah bakal jadi kendaraan urang di poe kiamat. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi aya nu diingetan nyata urang. Nah make kudu diingatan sabab urang mah rumasa sok jadi jelema pohoan, makana butuh ku peringatan. Leres teh? Leres? Pan poena peringatan ieu kahudangkeun deui kaimanan urang, kacinta urang, akidah katambahan kuat deui, bisi kababawa ku sakaba-kaba sabab loba jelema ayeuna ngaku-ngaku Islam bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah tapi jeroanana ahli salah wal kadzabah. Hati-hati, waspadalah. Atuh terus ayeuna kikian Asep dibid'ahkeun kitu. Ari perayaan model kieu na make tenda, make panggung sound system, kameramen, bid'ah eueuh ti nabina. Logika sejarah baik can aya caritana suga Nabi ngayakeun gebiar tablik akbar muludan make tenda panggung sound system. Mikir Nabi rek nyewa tenda ka mana harita can aya. Jadi perayaan model kieu can aya atuh make diayakeun pan peringatanana anu diayakeun ngan pedah ieu mah peringatan dibungkus ku perayaan. Kumaha Asep aing jadi lieur perayaan peringatan. Maaf, harus tahu masalah katanya. Masalahnya perayaan jeung peringatan dua kalimat yang berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Kudu ngaji bahasa heula. Perayaan peringatan aya model kieu naon doang kieu ya perayaan ngan jerona aya peringatan dibungkus ku perayaan. Maksudna perayaan dirayakan, disiarkan, dibesarkan. Nu teu aya diaya-ayakeun ieu perayaan. Tadina eueuh panggung eueuh tenda diayakeun. Da bubar ge mulu dan ieu dibongkarakeun. Bener teu? Ai peringatan kumaha? Ai peringatan mah teu make tenda panggung ge jadi. Contoh peringatan kiai beres ngimaman sholat isya ngajak ke jamaah, jamaah ulah wa kabaraliknya baturan kula 10 menit di masjid. Aya non kiai kula rek bacakeun tarikh kelahiran Nabi, niat memperingati Maulid Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan ngan teu make perayaan teu kudu riweuh mamawa tenda ka jero mushola kaheureun-heureun. Nah, aya peringatan kitu mah sering nu nyaritakeun kelahiran Nabi sering henteu bid'ah. Nabi mah unggal poe Senin ngariung jeung sahabat menceritakan masa kecilnya, menceritakan masa
masa remajanya. Bahkan sahabat sok tanya kumaha kejadian anjeun lahir, aya beritana cenah bahwa Mekah teh ngadadak cang. Dijelaskeun ku Rasulullah itu peringatan. Bahkan ku hebat-hebatna maulid Nabi, Nabi na can lahir geus aya nu nyaritakeun bakal lahir Nabi. Ieu hebatna muludan. Jalma na can digelarkan dunia tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi maulidna encan tapi geus aya nu muludan kitu. Jadi can di syuting film geus aya. Ai urang di syuting heula. Terus diedit kalah aya filmna. Ieu mah can di syuting tapi film geus aya. Lahirna Nabi encan tapi geus aya nu memperingati maulid Nabi. Hebat muludan. Subhan. Terus aya nakikian perayaan anyar bid'ah leres. Iraha mulai terjadina 488 Hijriyah setelah perang salib kahiji. Terjadinya perang salib gara-gara pimpinan Katolik, pimpinan tertinggi Katolik nu ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa eta Paus Urbanus baheula sing saha orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa harta pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina di tangan umat Islam, maka jaminanana bakal masuk surga. Ngabring kabeh tentara Inggris dararatan ka Palestina, ngepung Masjidil Aqsa, ngepung Baitul Muqaddas, umat Islam dibantai habis-habisan. Disebut perang salib kahiji sabab tentara Inggris datang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantai umat Islam mamakai jubah kongkorong salib. Disebut perang salib kahiji. Islam eleh, Baitul Muqaddas direbut ku Kristen Inggris. Anu salamet nu harirup umat Islam kalalabur ngungsi. Anu ka Yaman, anu ka Persia, Iran, anu ka Irak, anu ka Mesir, anu ngungsi ka Damsyik. Baheula Damsyik, ayeuna Syria. Pecah Islam, lemah Islam. Aqsa, Baitul Muqaddas dikuasai ku Kristen Inggris. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, keempat tahun mulai aya bangkit Islam gara-gara saha? Salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahirna di Kupah. Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Eta ulama ngarana Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri As-Sitti dengan pikiran yang brilian, cerdas, mikirkan keayaan umat Islam lemah, diajak jihad mung, diajak perang sieun dibantai. Mikir Imam Sirri, mun kieu carana moal bangkit Islam. Aqsa dikuasai ku Kristen terus, kumacarana eta tanah suci umat Islam anu katilu Masjidil Aqsa kudu bisa dikuasai deui ku Islam. Berarti umat Islam anu loyo kudu dibakar semangatna pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Carana cek Imam Sirri eueuh deui, kudu dibacakeun sejarah kehidupan dan perjuangan Nabi Muhammad SAW pikeun ngabakar semangat umat Islam. Berarti cek Imam Sirri kudu muludan aing. Dan moal aing reuwas katincak langsung kereke. Berarti stop kontakna ya. Eueuh di carana kudu muludan. Dan Imam Sirri mikir bingung deui wae. Lamun diayakeun muludan pasti ribuan umat Islam dararatang ieu nyuguhanana ti mana. Teu dibere dahar ge cai-cai mah kudu dibere cai. Kue kudu dibere. Mulai Imam Sirri mikirkeun biaya. Sabab harita hese nengan biaya, sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana, Mang Dana salakina biaya. Mulai memikirkan duit dana. Ya iyalah, urang ketemu munafik butuh ku dana ku duit, bener tuh? Antun ya bid duit, wa ma bid duit sakit.
antum nyabit duit gesit. Jujur ibu butuh pan loba sia lalaki banting tulang berang peuting rekut penumpang ka ditu ka dieu ngojek ngaranna pan eta teh syariat keur neangan duit jang bekal penting bener. Aya nu salaki urang sok gawenan nelayan ke tengah laut teu mikirkeun sieun cilaka itu ieu banting tulang nyawa dikorbankeun syariatna kabelaan duit bener teh. Aya salaki ibu nu kuli macul di sawah batur panas panon poe teu dirasa awak pinuh kudaki teu dirasa eta teh syariatna keur neangan duit bener teh. Butuh si Asep Mubarok unggal peuting liar ninggalkeun keluarga kakalayangan ka lemur batur caramah model kieu ieu teh syariatna keur neangan ridho Allah duit besya teuing nasi raha wewe mangan duit bae suudon sia kae keur neangan duit ongkos kapalang dipitnah aya supaya kula di dieu menang amal amplop sia duit deui mah sia engke balik ti dieu aing mawa doa. Ya Allah ya Rabbana mikirkeun Imam Syiri biayana di mana. Ingat Imam Syiri aya kota gede ketiga di Irak tatangga Kufah sabada Baghdad Basrah Irbil. Di Irbil aya raja gagah benghar jasa eta raja ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Imam Syiri datang silaturahmi cek raja aya naon Syekh ulah boga ide naon jangan bangkitkan umat Islam supaya bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas di Palestina. Cek eta raja ide naon ya urang kumpulkeun umat Islam di hareupeun istana ieu lapang sakieu gedena ribuan umat Islam ge katampung laju urang bacakeun sejarah kehidupan Nabi sekalian nginget kelahiran Nabi urang agungkeun perayaan Maulid Nabi bacakeun sejarah Nabi pikeun ngabakar semangat umat Islam. Cek eta raja cocok cek Imam Syiri cocok iya nanti mana cek eta raja tenang aing lu tanggung jawab teh doang kursi bukan doang Kang Aas gitu teh tenang si Asep aing lumayan bahkan kurang ditambahan deh ku aing itu Aas ngomong naik geus kena kayak hudang sorangan kena tong dioprek kok ya hadam darah ratang ya bu cek Imam Syiri di mana biayana cek eta raja kula nu tanggung jawab masalah biaya rek sabaraha ribu umat Islam datangkeun hadirkeun kula nu tanggung jawab. Imam Syiri semangat baik kalau begitu oke. Diundang kabeh umat Islam ribuan umat Islam hadir gebiar pertama di Irbil merayakan Maulid Nabi Muhammad. Tetanggung eta raja Abi Said mencit ontana 500 onta mencit embekna 10.000 kambing 15.000 kotok dipencit benghar eta raja tetanggung batur muludan doang gitu urang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh urang marek muludan buka kotok hiji ge digebahkeun sieun kapanggih ku panitia da panitiana careh meureun goblok teh jelema teh atuh heueuh jelema izin ka panitia kan neuleuh panitia ngaliwat mau proposal mentaan dana ngageblegeun panto mitahan apa tutupan pantok cicing sia dihareup lamun nanyakeun mah dijakeun can balik anak mah jadi satpam dihareup panitia datang assalamualaikum ceng mah aya nya budak leutik jujur teu bisa bohong bari galah eta budak ngajawabna cek mah ge can balik panitia kaget cek mah iraha ceng bieu berarti mah aya di buri
geus makoret kanyahoan isin sia atuh jujur teh teu boga mah teu boga sia teh da panitia ge moal maksa ieu cek panitia mari bade nyumbang mangga henteu teu nanaon doana bae sing sukses di acara arek panitia kabeneran aya rezekina pan nikmat aduh panitia hampura kabeneran salaki kula can balik digawe kula keur teu boga duit ngan kopi-kopi wae mah aya ngararopi bae heula nya engke di mana salaki kula datang mawa duit aya rezekina dianterkeun kula ge hayang milu murudan hebat kitu bener teu kadang-kadang lukanya hoan ku panitia bari molotok nyumbangna tulis tah nyumbang aing tah nyumbang lamun aing teh nyumbang bisa dicirian aing di dieu tah umumkeun jumaah tah 5.000 astagfirullah si goblok 5.000 hang diumumkeun jumaah wah dicekek logor jelema kitu astagfirullahaladzim tingali mulai bangkit umat Islam sabadana perayaan Maulid Nabi di Irbil, Damsyah, di Irbil, Basrah, Baghdad, Islam mulai bangkit ngahiji. Ternyata di contohan di mimitian Irbil, Damsyah bangkit, muncullah panglima perang Islam yang bernama Syekh Nuruddin Zanki jadi panitia perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW. Dibangkitkan di Suriah nyampe ke Mesir muncullah panglima perang Mesir Salahuddin Al-Ayyubi tetanggung 7 peting ngayakin perayaan Maulid Nabi dengan cara membaca burdah. Ditampilkanlah di Mesir ulama-ulama ahli sejarah, ulama-ulama ahli sholawat, ulama-ulama ahli syair, ahli burdah. Al-Imam Ja'far Al-Barjanji tampil ngebakar semangat umat Islam supaya bangkit ngarebut Baitul Muqaddas. Tanggal 10 Ramadan setelahnya bangkit semuanya, ulama-ulama padang pasir, singa-singa padang pasir mulai kumpul ingin menentukan siapa yang pantas menjadi panglima perang. Maka Salahuddin Al-Ayyubi terpilih menjadi panglima perang. Nah, sabab Salahuddin masih dianggap muda jeung boga turunan darah Kurdi. Darah Kurdi teh tegas. Jadi turunan darah Kurdi di dunia anu terkenal aya 3 turunan darah Kurdi. Hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Anu kedua turunan darah Kurdi nu terkenal di dunia Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Anu katilu turunan darah Kurdi yang terkenal adalah Salahuddin Al-Ayyubi, terpilih menjadi panglima perang. Ribuan pasukan umat Islam siap mengepung Baitul Muqaddas dan terjadilah perang salib kedua. Islam menang, mampu ngarebut Baitul Muqaddas di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi. Inggris ucar kacir diusir ku Salahuddin. Alhamdulillah. Makanya cek Buya Hamka, ulama besar Indonesia, Buya Hamka Allahumma yarham, dina buku catatan sejarah Buya Hamka yang berjudul Muhammad penyampai risalah sejati, menyampaikan Buya Hamka tukilan sejarah Mesir ketika pecah perang dunia pertama. Inggris datang ke Mesir ngajajah Mesir, nu didatangan ku tentara-tentara Inggris lain istana kerajaan Mesir tapi makam-makam nu aya di Mesir, digali makam kabeh di Mesir. Bari tentara Inggris gogorowokan nyebut-nyebut Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Jadi tentara Inggris dendam ke Salahuddin. Ketika pecah perang dunia pertama, Inggris ngajajah Mesir, nu didatangan lain istana kerajaan tapi pemakaman digalian kami diajur-ajurkan neangan makom Salahuddin Al-Ayyubi. Maka cacir Buya Hamka mendaratnya Panderplas di Indonesia, Pandehotman di Sumatera, itu adalah melanjutkan perang salib yang tertunda. Sebab Inggris pernah kalah salib oleh umat Islam di Palestina gara-gara syariat wasilah sababiyah kegagahan para panglima perang Islam
nu dipimpin ku Panglima Salahuddin Al-Ayyubi. Nepi ka ayeuna Inggris dendam ka Salahuddin Al-Ayyubi. Sabab geus ngajurkeun tentara Inggris di Palestina. Hasil tina naon eta teh? Perayaan Maulid Nabi Muhammad. Hasilna. Tetapi kan tetapnya bid'ah kikian eueuh ti nabina leres, tapi ya kategorina bid'ahna hasanah. Cek Syekh Jalaluddin As-Suyuti, ya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi bid'ah daya tina bina eta perayaan, tapi lamun dipigawe bagus pikeun jelema nu migawe bakal menang ganjaran sabab eta jelema nu ngayakeun muludan didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi jeung hatena eta jalma ngarasa bungah ku lahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Ya perayaan mah cangkang ngungkul, tapi kan eusina mah memperingati Maulidna Nabi, ngagungkeun Nabi, sedangkan ari ngagungkeun Nabi dipiwarang ku Gusti Allah. Jadi tidak bertolak belakang. Bahkan Imam Syafi'i mengomentari bid'ah ini bid'ah mahmudah lamun ngayakeun kikian wa istima'un nas bahwa perayaan kieu teh bid'ah nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan jeung hadis, eta disebut bid'ah terpuji. Kullu ma uhtisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu aya ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, maka eta disebut bid'ah terpuji. Perayaanana model kieu doang kieu bid'ah eueuh ti nabina, tapi eusina tidak bertentangan dengan Quran dan hadis, sabab ieu eusina perayaan keur ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Sedangkan ngagungkeun Nabi dititah ku Allah dina surah Al-A'raf, bismillahirrahmanirrahim, falladzina amanu bihi wa ajjaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun wallahu a'lam bimuradih. Maka cenah jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma nu nulungan agama Rasulullah, jalma nu nutpuri kana perintah Rasulullah, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Kan cek batur sesat, tapi cek Allah urang jalma-jalma anu beruntung. Alhamdulillah. Ngasa diungkap ngahaja supaya jang muatan iman akidah ulah kababawa ku sakabakala. Sing kuat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Jadi aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, terus mana peringatan teh naon di Asep? Aya nu boga ingetan. Saha para panitia nu ngayakeun ieu acara, tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Ingat karena jasa-jasa Kangjeng Nabi Muhammad. Maka belajar berbuat jasa untuk orang yang paling besar jasanya. Punten Pak, Bu, punten. Jujur. Urang rek mudah kemuliaan di hadapan Allah, maaf ku salat, ku puasa, ku haji umroh, rarasaan jauh kene. Lain orang suudon goreng sangka ke Allah, lain orang terpercaya diri ibadah, lain ngan orang na tahu diri. Bandingkan kualitas salat orang jeung salat na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh can aya nanaonan salat orang mah. Tapi sok sanajan kitu kakurangan salat orang sing dihampura ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kan orang na tahu diri, can aya nanaonan, boro-boro orang salat nyampe kana khusyuk tumaninah ge can bisa. Yakin tumaninah can bisa, ya si Asep Mubarok bapak mah geus bisa. Bapak niku ulang khusyuk tapi ka poho ya rokaan ka sabaraha aing. Urang mah ngalamun salat teh lain khusyuk. Tapi ka poho aing tadi teh ruku apa sujud. Tungtu nama bubar balik geus. Ya Allah boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa. Waktu sholat mata melotot lain kena tempat sujud lain, orang malalaki lamun berjamaah neleuan samping batur di hari BHS mahal wadi morge alus Allah tapi darada mahal anu murah we gajah duduk sami Allah cek malaikat balanjana di mana tolol keur salat jadi maca samping. Maka nawayahna bapak ibu nu baroga anak lalaki geus sok sarolat ka masjid bereskeun baju ibadahna ulah aya merek gambar dina tonggong. Naon sababna ai berjamaah teh Pak? Lalaki lain mikirkeun diri sorangan, batur sarkulingan urang kudu dipikirkeun ai berjamaah teh.
lah masing-masing baju-baju aing. Iya kadang-kadang sok ngamasalahkeun kaos menang hadiah iklan tina kacang Garuda dipakai Jumaah ngejeblag diburi ini kacangku ngarendeng jeung make kaos kopi kapal api jelas lebih enak atau nu diburieunana jadi neuleuh kaos di hareup maca keur salat ini kacangku jelas lebih enak nu salat jadi mikirkeun kacang ieu kacang nu mana ieu sholat berjamaah teh ulah mikirkeun diri sorangan tapi ka supirna oke kudu mikirkeun penumpang kan berjamaah mah kitu henteu lain langsung nancep gas jijek seak lain deuleuh heula kaburi penumpang bisa anu karak naik mata penumpang teh ditempuan heula di deuleuhan ku imam teh luruskan jajarannya sopnya diluruskan yang kosong maaf yang di depan diisi yang belakang maju ke depan gitu luruskan sopnya eta supir bertanggung jawab ieu mapeng kolong paring jajaran siga orang welang man Allahu Akbar eta doang supir angkot penumpang karek noko cokor sabelah geus dijijak kas ngojeblang modar goblok kudu nyaho ilmu nasihat teh sok doang di Mekah kan kitu tapi kakak denge imam dihadap di Mekah Masjidil Haram stang wa tadiru sukufakum luruskan saf luruskan nitah diluruskan heula Allahu Akbar Bilal milu ngagoa Allah dadak poho karena ongkos ngeunah batin ya Allah imam bertanggung jawab ulah main jijek Allahu Akbar jungkol Assalamualaikum para ringsan makmum pan sholat urang mah doang gitu ayo boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisa komo taraweh taraweh imam tumaninah teu laku Allahu Akbar imam taraweh budak ngora diburi singgorok dolin bah dolin ngarep-ngarep pola dolin karena eta aki-aki imaman taraweh khusyuk teu kapake karena sarokaat aki-aki imam taraweh itu gotong budak ngora selapkan na bedu cek aki-aki goblok yang diperkosa diganti imam na kudu ngora kiai muda wah cepet Bilal nage semangat jemaah na semangat ngomporan Bilal nage komandoan sallallahu alaihi Muhammad Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsa atuh biasa we maca sallu alaihi atuh imam jadi ngagurubug teh para ruku asa disunut jubur eta imam semangat imam digerebek gitu Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin malah ambek cek malaikat nu sarolat tarawih darah tinggi kabeh Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami'allahu liman hamidah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar at-tahiyyatu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Aisyah rekamana tolong ya cek malaikat tuh taraweh kasurupan kabeh tapi aneh imam nu kitu laku eta jujur imam nu kitu laku budak ngora marah resepeun da tanagana kenceng keneh tapi aki-aki ini ripuh diburi beuteung eungap geus buka puasa tanaga geus leuleus eder taraweh imamna edan
bubar taraweh aki-aki 10 di Gararoto nuliman manilep beheung budak-budak imam mereka nyungsep balik taraweh di Garoto cek budak nu taraweh di jalan bah balik taraweh di gotong mabok taraweh oh bah taraweh maboknya ya iyalah kan tarawehnya dioplos aya taraweh dioplos eta kerating deng berenang dioplos jeung teh kebo eta jadi oyang eta taraweh. Masya Allah cik atuh hasil muludan teh kirang bara hasil muludan sholat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun jujur ngukur kemuliaan urang ku sholat urang jajauheun can aya nanaonan bener teu panon kaganggu teu tumaninah bener irung kaganggu keur sholat makana wayahna nu imah deket musola waktu-waktuna sholat ulah ngagorengan lauk asin eta hasep asup ka musola bisi di musola anu keur sholat can nyatu batur keur khusyuk sholat lohor Allah hasep asin teng bawangna jeung peutuy edo sambel balik sholat aing balanja Allah keur sholat gara-gara hasil lauk asin membes kana irung eta husu leungit tumaninah leungit ngabayangkeun liwat jeung kejo bae irung geus kaganggu ceuli kaganggu makana maaf imah nu deukeut masjid musola waktu-waktuna sholat pareuman tong nyaratel musik hargaan jelema nu keur ibadah di masjid euy kirang bara sia teu init ka masjid atuh nu keur di masjid ulah diganggu ibadahna tolong hargai benar sabab nu sarolat teh can bener ceulina salah dedengean nu salat teh aya celipok celipong celidut ceulina teh beuki jaipongan wae aya keur salat mantep lohor anu nyetel kaset jaipong kadenge ka masjid dublang blang blang tepak tung ting tung tung langsung kieu goblok kasurupan ceuli kaganggu budak ngora jawara karak insaf tato wah ngajeblak balik muludan insaf lohor salat Allah ceuli can kuat tetangga masjid nyetel kaset preman wow iya seleng lah sepenting geus modat goblok eta preman ceuli kaganggu ceuli Allahu akbar ceuli dangdut ripu kaset kadenge ka masjid malaikat dibor ku aing sia ripu can bisa khusyuk tumaninah ge can bisa komo lamun geus diganggu ieu liang jubur leungit buyar kahusuan salat oh sia lamun berjamaah salat sarakaat deui rek beres ari imamna sepuh nu diburi makmum aya nu hayang hitut dibatalkeun nya sarakaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang pan jadi amek-amekan eta nu hayang hitut goblok imam kebel-kebel teh aing teu kuat ya yang hitut atuh pan imam teh nya hosiar hitut goblok imam mah khusyuk bae dihareup tenang nu hayang hitut amek-amekan diburi nahan hitut keur salat aya sia ngalaman sia ayo sia ngalaman mantak aing nyaritakeun ge aing ngalaman gitu keur salat dahan hitut da sieun batal ditahan eta hitutnya sarakaat deui kedepruk ruku nyengsol da jubur da sieun ngebeledag meni diempet-empet liang jubur
bertahan bari rukung kedepruk sujud mungkin nonggeng bae nilep eta jumur bertahan hebat jago etan kuat nahan etan nepi ka diuk tahiyat yang ngeyeng dengan nyedek kana liang nungguan imam di hareup imam di hareup assalam juker nembak astagfirullahaladzim cing atuh sia teh tamatkeun heula assalamualaikum heula urang ngarubah aqaid ari salat teh dimimitian ku takbir diakhiri ku salam lain diakhiri ku hitut salam heula assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum jeger ya Allah diukur kemuliaan urang di hadapan Allah ku salat urang jauheun can aya nanonan tapi mudah-mudahan sing dihampura kekurangan ibadah salat urang amin lamun lain gara-gara salat mungkin asep gara-gara puasa Ramadan urang jadi mulia di hadapan Allah sok geura tapakuran introspeksi diri maaf jauh diukur ku puasa Ramadan urang maaf kualitas puasa Ramadan urang boro-boro nyampe karena puasa khusus nyampe karena puasa khusus ge can bisa urang makarak puasa umum naon puasa umum ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul mata teu milu puasa biwir sungut teu milu puasa salila puasa Ramadan pan bibir ya sungut lain basih tadarus maca Quran dzikir istighfar lain ngagosip bari ngabuburit di jalan ece suka di dedah ngabuburit nah teu karasa maghrib engkau ceritana can beres ceritanya biasa tetangga sebelah nu mana itu nu motornya baru teka hatiku akal salakina teu boga duit salakina teu gawe sakalina nganggur tapi aneh boga motor anyar di mana duitna aneh batur meuli motor anyar diomong-omong kiriditan batur dipikir-pikir atuh sia mayaran gente pikiran mah kiriditan siapa ya can lunas-lunas ngagosip kemana-mana lain betah tadarus maca Quran lain jauh kene lamun lain gara-gara puasa Ramadan mungkin gara-gara haji umrah urang jadi mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen maaf Pak Haji Bu Haji jujur haji umrah urang karak menang kopeah bodas unggul lain suudon goreng sangka ka Allah mudah-mudahan sing diterima ibadah haji umrah urang ngan urangna sadar diri ngarasakeun salat khusyuk ceurik teh ke di Mekah unggul haji balik mati Mekah salat di lemur ieu teu ceurik deui haji maaf ke di Mekah makarak neuleuh Ka'bah na geus ceurik bae ulah saminggu karak balik umroh kamari mudah doa masih diijabah urang dia nu can nararasib sing nararasib sing bisa ngarasakeun sujud hareupeun Ka'bah sing bisa ngarasakeun nikmat maca shalawat di paeunan maqam Rasulullah careurik jelema nu kakara ka ditu mah komo neuleuh Masjidil Haram lagi geus rebeh bae ceurik bae ulah mawa 2 bis kamari 2 rombongan jamaah umroh ulah dihareup kiai nu hiji diburi bagian ngababada ieu jamaah beusi leungnya ulah ngontak ka tukang kaburi ya jamaah komplit gigireun aing aki-aki eta pikir aku aing wiridan di delok geuning ceurik mewek kunaon bah loba dosa cek ulang lagi loba dosa ya naon Masjid Haram na mana iya hareupeun disangkana hotel ya Masjid Haram geus repe Ka'bah na di mana di jero oh iya padahal dari ka jero geus repe doang teh Ka'bah jadi naon dihampura moalnya ku Allah dihampura pede semua bener sih istighfarnya ulah suudon ka Allah mah ulah ayo talbiyah siap lengkahkan kaki masuk Masjidil Haram ayo tuturkan
labbaik Allahumma labbaik. Ya aki-aki makin ngaguak bae. Berenang ya aki-aki keur ngorakna degeul. Badur keur ngorak kalau badosa. Sok lalajo film berenang nonton layar tancap baheula berenang. Balik nonton film leungeuna bau tarasi. Sabab nonton filmna deket warung, di warung aya itu atuh sia teh ngeres wae pikiran. Loba dosa muter video klip na meureunna, video klip keur ngorakna bader. Geus bae asrahkeun ka Allah kabeh. Keun urang niatan halus ka dieu ikhlas saja ibadah tobat ka Allah sing dihampura muhun nyai geus atuh geus der Ka'bah ngahuleng kunaon Bang biasana neuleuh dina TV neuleuh dina foto aya tah hareupeun mata aya Ka'bah yakin ulah anu kakarak anu sering kan itu kudu nyurucutkeun jipanon di mana neuleuh Ka'bah. Naon sababna? Naon rek disombongkeun ku urang? Maaf. Kan ukur kain ihram 2 helai satalanjang eueuh nanaonan. Lalaki selempak teu dipake. Makana maaf, jelema disombong ku jabatan di Indonesia nepi ka Mekah naon rek disombongkeun? Jabatan teu dibabawa. Harta rek disombongkeun. Keur hirup di lembur meni sombong teu weuh jeung tatangga karak boga Avanza hiji oge. Ngaliwat ka tatangga dia tutupan kacana kabeh sieun tatanggana mari lunai. Maaf ulah sombong sia, salelembur ge nyahoeun eta mobil teh 4 tauneun. Da kadenge tina belokna, remna meni ngajerit, kiri dit. Ulah sombong. Naon rek disombongkeun ilmu maaf nepi ka Mekah eueuh nanaonna loba nu leuwih ngarti tibatan urang. Nah urang mah keur dilembur di dieu di papatahan ku sahanapeun di papagahan ku sahanapeun sok tara daek narima malik sombong ka budak orang naon sia nyaho naon aing anu geus nyaho pait peheurna. Maaf belajarlah tawadhu, masing-masing punya kekurangan betul. Belajar saling memberi saling menerima. Naon deui lagi sombongkeun kakasepan maaf lamun di dia lalaki asa pangkasetna nepi ka Mekah jadi goreng neuleuh Saudi jara rangkung mararancung bararodas Masya Allah matak aing kamari teu pede aing leumpang di ditu leumpang di hotel ka masjid teu pede hareupeun Saudi jangkung aing pendek gigireun Mesir mancung aing pesek belah dia Turki bodas aing geuneuk aing mundur ka buri sorangan sok sia nu ganteng ti hareula sia bari syukuran aing tungkul ya Allah nuhun sakieu ge abdi nasib ka dieu Gusti nuhun ieu nikmat sakieu ageungna nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuri mah dihibur hate aing burudul ti burieun aing jamaah Afrika negro aing ngahiji di dinya leumpang jadi pangganteng aing wani ngadu aing. Maaf kurang asa panggeulisna di dieu maaf nepi ka Mekah jadi goreng neng maaf loba Libanon jarangkung gareulis mararancung Masya Allah loba lalaki teh tatarajog aing ge teu eureun jubur aing dicibitan ku pamajikan leumpang mata majikan naon si neng nyibitan wae molotot wae mata. Oh, atuh loban aing leumpang peureum nu geulis katabrak wae. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak jubur onta usia. Oh, pamajikan cemburu tandana cinta. Ya iyalah, rek teu cinta kumaha aing setorna gede wae. Subhanallah. Naon rek disombongkeun ku urang eueuh nanaonan. Cuma 2 helai kain putih atas bawah ihram namanya. Subhan nemrag panon banjir cai mata isin ku Gusti Allah. Dar adzan Allahu
akbar Allahu akbar. Teu kuat aing napas. Ngelewungna suara adzan pantas. Ya punten coba ka operator ulah dioprek-oprek lahnya. Ehona ulah biasa standar kebae. Ge kula jadi kagok deui ngomong, ngempreng deui. Geus ulah dioprek. Kurangan deui ehona seeutik di kurangan we. Teu nanaon. Tah sakieu geus cukup, geus leungeunna cicing. Geus ulah dioprak-oprek geus kumaha aing bae. Ngeunah ya tinggi ngeunah ya. Ngeunaheun ya sonanya. Ngan namun ditambahan level eho jeung neng deui, jerit deui. Kayak jadi poho deui nepi ka mana tadi. Tah eta kitu. Nepi ka adan. Kelebung adan sing grebeg jelema arah rasuk ka masjid, perasaan ngadenge adan di Masjidil Haram, ya Allah, make semprani tanu adan jelema kasedot lompat ka masjid. Beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan bara rental. Adan-adan nu molor-molor. Tah pulume launan ulah cenah ngajerit. Launan pulumeuna. Ulah cenah jerat-jerit bae. Ya Allah ya Rabbana, nikmatna dar beres adat. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Mulai jamaah nararangtung dar imam diharap stop wa tadinu subufakum, luruskan saf, luruskan. Nikmat cerik eta si jamaah begitu takbir Allahu Akbar hareupeun aya Ka'bah. Biasana salat di imah di lembur nyebutkeun mustaqbilal kiblah, mustaqbilal Ka'bah, Ka'bah kan ukur bayangan, tapi di ditu Ka'bah aya hareupeun rek kumaha teh ceurik. Pak Haji Bu Haji salat di Mekah ceurik, balik di Mekah datang kan gugurung. Eta haji sholat ente cerik deui. Kemana air matamu ji? Geus beak di Mekah saat urang haji umroh teh kitu maca sholawat di payun makom Nabi nyuruh cuci mata asuh ti babu salam di Masjid Nabawi rek karawudo hayang jarah ka makom Nabi kake ngucapkeun assalamu alayka ya Rasulullah, nangis banjir air mata, merasa malu kita berdiri di depan manusia paling mulia paling suci. Balik di Mekah di Madinah eta haji datang ka lemurna maca sholawat henteu ceurik deui. Kemana air matamu ji? Beak di Madinah. Subhanallah. Maca sholawat ceurik da ingat kana pangbibitan Nabi man zarani ba'da wafati fakannama zarani fi hayati. Sing sajalema nu ziarah ka kaula sabada kaula wafat maka eta sarua jeung ziarah ka kaula waktu kaula hirup. Berarti orang ke Mekah ke Madinah lain jadi tamu Allah wungkul tapi sekaligus menjadi tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing narasib amin. Hayang kadar itu aja hayang. Hayang. Geus daftar nancan. Rek sanu mawa daftar ngeunah ngomong mah asep daftar panteu boga duitna, lamun rumah sacan boga duit jak ongkos yang bekelna heulakeun daftar ka Allah sabab boga Mekah Madinah Gusti Allah. Ulah putus asa tina rahmatna Allah. Iraha daftarna tiap beres salat bener mah rumah sangaku hirup masih kena butuh ku Allah cik atuh beres salat teh 10 menit angkatkeun leungeun barang perintah ka Allah da Allah macan pernah bosen di perintah ku urang mah ditanya butuh ku Allah butuh barang perintah tilok boro-boro menta sorangan dipangmentakeun ku imam beres salat maghrib beres salat isya beres salat berjamaah meuni hese neangan peserta amin. Ayo sia jujur lamun bener butuh ku Allah
sok sabaraha menit ngangkatkeun leungeun beres salat minta ka Allah aya boro-boro assalamualaikum bajel tasbih ge belewuk kotor da tilok dipencet tilok diputer nu herang teh remote ayeuna lamun butuh ku Allah sing rajin barang penta ka Gusti komo mentana tengah peuting bari curhat duaan batur cara baru taralibra kerek sare urang mah nyaring ceurik curhat ka Allah da bejana lamun barang penta bari ceurik sok tereh diijabah bapak tak kudu rajin mah ibu mah tak kudu ditanya da pangrajinna hudang tengah peuting awewe mah jujur urang mah eleh Pak bener teh Bu ibu hudang tengah peuting ka mana ka cai dicai ngadon kiih geus kiih jorok sia geus kiih hees cebok amit-amit ari geus kiih ngisang obeh ieu mah geus kiih molor palingan aya ngaliwat bau hangseur sore urang dia mah ibu-ibu tilok kararisang sing bener aya ngobrol teh sing bener ngajawabna udang tengah peuting ka WC di WC ngadon ki ih geus kiih ngisang calana pake deui astagfirullahaladzim hari sarek satalanjang wae calana pake geus make calana lempang rek HS di WC sia geus teu bener awewe ditanyana ya udang tengah beuting geus micen hadas pek bebersih suci terus wudu ini ke tengah imah apa di kamar amparkeun sajadah kedepruk 2 rakaat salat tobat heula usolli sunnatan taubat rakaatain lillahi taala rakaat kahiji ba'da Fatihah qul ya kulhu rakaat kadua ba'da Fatihah falak binnas beres angkatkeun leungeun sok curhat bebersih heula diri ka Allah tobat Allahumma ighfirli dunubi dunuban nadril mar'atil ajnabiyyah wa dunubal kadbi qaulan wa fi'lan wa halan wa dunubal ghaibati wa namimati bi rahmatika arhamar rahimin Allahumma ighfirli khati'ati wa jahli wa israfi sok minta heula bebersih heula ka Allah nama ke kudu tobat heula sabab syarat diijabah doa kudu bersih diri lain bersih tempat salatna lain bersih pakaianna wungkul tapi diri urang kudu ditobatan heula supaya tereh doa urang diijabah beres salat tobat naik 2 rakaat di salat hajat terus tahajud istikharah mah curhat ka Allah Allah can pernah bosen dipenta ku urang ya Allah nasibkeun kaula gampangkeun jalan rezeki kaula supaya kaula bisa ziarah ka Baitullah supaya ziarah ka Rasulullah resep Allah dipenta can pernah bosen nganu tibalik teh urang nu sok bosen mentak wirid mah wirid numpuk tiap kiai didatangan dipentan wirid dibaca teu sing salam dompet tawiridan sampai ka leungit hurufna ge sakalina butuh rek maca salah maca da hurufna leungit kuduna marojak tanah marojok calana sia rojok ya Allah ya Rabbana rajin nyuhunkeun ka Gusti lamun lain gara-gara salat lain gara-gara puasa Ramadan lain gara-gara haji umroh urang mulia di hadapan Allah gara-gara naon jawabanna dengan ukur hiji gara-gara ayat cinta na Kangjeng Nabi Muhammad urang jadi mulia di hadapan Allah gara-gara ayat cinta Kangjeng Nabi ka urang lamun eueuh cinta Nabi ka urang urang jadi hina di hadapan Allah naon nu diarep-arep ku urang jadi ukuran mulia urang di hadapan Allah makana butuh ku cinta na Kangjeng Nabi butuh ku syafaah na Kangjeng Nabi emang kumaha kitu Asep jelema nu diperingati ieu kurang kelahiranana cintana ka urang model kumaha sehingga urang tiap tahun kudu muludan wae tingali Pak sejarah sering menceritakan Rasulullah nangis ngaguguk nyalira Allah terela ningali Habibna nangis Allah terela ningali kakasihna nangis Allah terela ningali Rasulna nangis Allah ngutus malaikat Jibril ya malaikati idhab ila Muhammad salhu ba yubki Jibril datangan Rasul kaula Muhammad tanyakeun ku anjeun naon sababna nangis Jibril datang menghadap Rasulullah Assalamualaikum ya Rasulullah Rasul kaget disumpingkan malaikat Jibril Alaikassalam ya malaikati Rabbi Jibril aya parentah naon Jibril aya parentah naon Gusti ngan kula rek nanyakeun naon sababna anjeun nangis Rasul ngajawab Jibril anjeun hayang nyaho naon sababna kaula nangis leres Gusti ya malaikat Rabbi istaqtu bi ummati
Jibril, kaula nangis tersono ka umat kaula, kaula nangis teringat ka umat kaula. Jibril mayun deui ka Allah, ya Rabbi, Rasulullah nangis teringat ka umatna. Kumaha ceuk Allah, Jibril hibur cenah leungit kasedihna. Kumaha hiburna Gusti, bejakeun ka anjeunna bahwa kaula Allah geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga dieusi ribuan bidadari, ribuan pelayan, kabeh pikeun anjeunna. Gancang bejakeun. Jibril langsung mayun ka Rasulullah. Cek Rasul, aya naon deui Jibril? Kaula nyanak berita. Berita naon? Berita nu bisa ngaleungitkeun kasedih anjeun. Mana Jibril geurakeun bejakeun ka kaula. Mana eta berita nu ngabungahkeun kaula? Allah geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga dieusi ribuan bidadari, ribuan pelayan, kabeh kanggo anjeun. Geus ulah nangis deui. Apakah Rasulullah dengar berita itu langsung ketawa, bahagia, berhenti nangis? Tidak. Rasul tetap nangis. Jibril kaget, ya Rasulullah, nah teu bungah anjeun ngadenge ieu berita. Cek Rasul, Jibril, Allah geus nyadiakeun ribuan istana surga kanggo kaula. Leres. Hiji istana surga dieusi ribuan bidadari, ribuan pelayan. Leres. Kabeh kanggo kaula. Heeh. Ayeuna kaula nanya Jibril. Ek nanya naon? Fa kaifa bi ummati? Jibril, kumaha jang umat kaula? Tetap Rasulullah mikirkeun urang. Tekagiur Rasulullah pikiran anakku istana surga, sabab dina pikiran Rasulullah aya urang. Pernah tuh urang cinta ka Rasul model kitu, keur ngeunah-ngeunahna digawe pagawean anu dipikara sekurang eureun samenit 2 menit gara-gara inget ka Nabi, hayang maca sholawat heula ka Nabi. Pernah tuh licik urangna. Tapi Rasulullah rela melupakan ratusan ribuan istana surga sabab dina emutan Rasulullah aya urang umatna. Fa kaifa bi ummati? Jibril, kumaha jang umat kaula? Jibril teu bisa ngajawab. Mayun deui ka Allah, ya Rabbi, Rasulullah teh keukeuh nanyakeun umatna wae, kumaha jang umatna? Allah ngawaler, inna sanurulika fi ummatika wa la nasu'uk. Jibril bedakeun gancang. Rasul disamperkeun ku malaikat Jibril. Cek Rasul, aya naon Jibril? Ieu pesan ti Allah. Pesan naon? Allah ridho ka anjeun. Allah mika ridho kana perkara nu dipikarido ku anjeun he Muhammad. Oke, inget Allah moal poho ka umat anjeun. Begitu urang umatna menang jaminan moal dipopohokeun ku Allah, menang jaminan ti Gusti Allah, baru Rasulullah berhenti nangis. Mayun ke malaikat Jibril bari senyum. Idan wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah kaula teu rela lamun aya hiji bae umat kaula anu asup ka neraka. Kaula teu rela. Tinggal di Rasul ngajarin. Demi Allah cek Rasul, kaula teu rela lamun aya hiji bae umat kaula anu asup ka neraka. Kaula teu rela. Cintana Rasulullah ka urang ka umat. Ketika kunci gerbang surga dipasihkeun ku malaikat ka Rasulullah, mangga Gusti geura buka eta gerbang surga sabab anjeun nu berhak muka di payun. Kumaha cek Rasulullah? Keheula kaula moal ka muka gerbang surga. Naon sababna Gusti? Hate kaula can tenang lamun can ningali umat-umat kaula salamet sadayana. Subhanallah. Di akhirat nungguan urang kene, di lawang surga nungguan urang bisi cari laka. Atuh wajar satahun sakali mah diagungkeun maulidna da ieu jelema nu gede jasa ka urang. Moal mulia di hadapan Allah lamun eueuh cintana Nabi, jujur urang ngaku loba dosa maksiat bener. Bahkan ketika Rasulullah uwih ziarah ka Uhud, nangis saja jalan Rasulullah nangis. Ieu sahabat jugurieunana kaget. Cek sahabat, Gusti kunaon nangis Gusti? Ayo Gusti geus capek leumpang, atuh urang istirahat bae heula. Cek Nabi, kaula teh capek moal hibah. Eta nu nanya teh moal hibah sahabat Rasulullah.
kaulah teu capek atuh Gusti kunaon nangis saja jalan. Rasul ngangkatkeun wajahna, kabeh sahabat ningali baseuhna wajah Rasulullah ku sabab ku cai mata anu banjir teu eureun-eureun. Aya naon ya Rasulullah, aya naon Gusti, Gusti nangis aya naon? Rasul ngajawab, ya ibnu Muwaihibah istaqtu bi ummati. Muwaihibah, kaula nangis ayeuna kaula keur sono ka umat kaula. Sahabat kaget, alas nabi ummati ya Rasulullah. Gusti, ari abdi ieu diburian salira sanes umat salira ari abdi. Rasul ngajawab, la bal antum ashabi, lain anjeun mah kabeh sahabat-sahabat kaula. Rasul lamun geus ngamanja sahabat kitu nu jelas eta Ansor Muhajirin bakal jadi tatanggana Rasulullah di surga Allah. Atuh sahabat kaget, lantas yang kau maksud umat yang mana yang kau rindukan? Mudah-mudahan di dia aya urang sadayana, amin. Hiji cek Nabi, umat nu bakal menang syafaah kaula, umat nu bakal menang cinta kaula di akhirat, umat nu bakal dipika sono ku kaula nepi ka akhirat. Hiji kaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji kaum anu bakal datang ke terakhir sanggeus kaula teu ningali wajah kaula, eta jelema can pernah ngadenge sora kaula, eta jelema can pernah panggih jeung kaula, tapi eta jelema iman ngagungkeun cinta ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah can pernah ningali wajah Rasulullah, can pernah ngadenge suara Rasulullah, can pernah panggih jeung Rasulullah, tapi urang iman cinta ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Wajar cek Allah dina surah Al-A'raf, jelema nu ngagungkeun Nabi nu muludan nu rajaban, itulah orang-orang yang beruntung. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Sahadai Gusti anu dipikasono ku Gusti, anu bakal menang cinta Gusti, syafaah Gusti. Nu kadua, umat kaula nu sok resep ngabersihan hate. Hate. Emang kotor gitu hate urang. Urang teu ngeuh. Loba sampah dina hate. Naon sampahna? AIDS. AIDS. Cek dokter kesehatan di Jakarta, AIDS adalah penyakit kelamin yang mematikan. Cek si Asep Mubarok, AIDS adalah penyakit hati yang mematikan iman. Doa moal diijabah lamun dina hate aya AIDS. AIDS. Akna angkuh, sombong. Piceun teh ayeuna. Nu kadua ina iri, panasan ku milik batur. Sok anu kitu. Tatangga aya kamajuan dina duniana enak. Nyieun fitnah pasti muja. Padahal panasan makana ibadah cakep. Kemana Bu? Ngaji biasa minggonan ibu-ibu, ih jadi panas, kula jadi hayang milu. Tungguan Bu, kula rek milu ah. Bagus gitu, bagus. Kemana Pak? Masjid lohor berjamaah, ih jadi panas. Tungguan Pak, kula rek milu berjamaah. Bagus gitu, bagus. Bapak gitu tuh. Nah eta masalahna. Tempo batur ngabri, kemarin Kak, lohor berjamaah masjid. Oh, nitipnya, nitip. Goblok nitip sholat. Ngaku cinta Nabi, sholat dititipkeun. Mantak jelema gitu mah halimu di akhirat nangke. Neangan ganjaran teu kapangi-pangi. Sabab dipuhapekeun bae saya mah. Panasan makana ibadah. AIDD naon? Dendam piceun. Ganti ku silaturahmi. Yuk, ukhuwah Islamiyah, persatuan kesatuan urang jalin hasil meludan. Rasa dendam seutik oge di hate urang. Amin. Memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut heula kuatkeun. Sabab naon? Aya pangabutuh ngadadak, malain menta kanu jauh, menta tulung pasti kanu deu. Urang diajar balik meludan, tatangga bunga milu, tatangga sedih milu. Kudu kitu, doa ngeleungeun. Maka cek Imam Ghazali, kun kal yadain wala takun kal udunain. Hiduplah kalian harus seperti kedua tangan, jangan meniru kedua telinga. Bagaimana kedua tangan? Kanan kiri, beda profesi. Nu katuhu jeung nu kencang. Dengan katuhu kanu ngeunah-ngeunah wae. Ping-ping kotok, sate, semur, lalap, cocol terus. Nu kencah hayang nyekel ulahkeun. Giliran beuteung mules lumpat ka WC. Urusan kencah. Cek nu kencah, bieu bau aing terus. Tapi sadar duanana nu katuhu teu sombong.
sok sanajan dinu enak-enak ingat katuhu tanpa didukung ku tatangan nu deukeut moal sukses ieu pagawean. Maka ketika menang duit gede lumpat ke Jakarta meuli jam tangan pang mahalna dipasangkeun di tukang cebok ke didangdanan atuh keur kamusibahan saling bantu nu katuhu atel teu bisa gagaro sorangan nu kenca tanpa ditelepon hideng datang ngagaroan ka katuhu. Coba kitu hirup jeung tetangga doang leungeun wala takun kal udunain jeung ulah nurutan ceuli kumaha ari ceuli katuhu jeung kenca lamun dijarakan tiburi paling ge sajengkal teu jauh tapi sok canyakan deukeut jarakna katuhu jeung kenca can pernah amprok sakali-kali acan. Nu katuhu hayang panggih jeung nu kenca lewat hareup nu kenca lupa kaburi mantak lamun di dieu aya jeung tatangga teu akur ngaranan si ceuli bae tilok akur saya. Ya Allah, bahkan Nabi menggambarkan lebih luas Islam satu dengan yang lainnya kal jasadil wahid, harus seperti satu tubuh saling merasakan. Sok suku paresina jang lempang pagaweanana leungeun jang nyekel irung jang ngisep mata jang ningali ceuli jang ngadenge sungut jang ngomong letah jang ngarasa. Beda-beda profesi pagawean tapi kompak sapapait sama manis. Ketika erukannya nyerian kabeh milu riweuh. Contoh ditajong indung suku karena batu tapi kagetihan saha nu pangheulana riweuh saha sungut padahal tatangga jauh nu cilaka dihanap tek pangheulana monyong sia cek leungeun aya naon nu sungut sia monyong bae cek sungut itu suku ditajong cilaka tulungan leungeun turun mencetan irung simpati milu nyengir ngarasakeun nyeri mata milu ceuli tapi ka beureum-beureum untung kekereket teu kuat nahan ka nyeri nu teu disangka jubur milu gogoakan atuh heuh tulang nu bengkok dibenerkeun teu kuat nahan nyeri nibrak bret-brot kompak kabeh kompak henteu aya hiji anu cuek teu pipilueun si eta mah molor bae di jero. Teuing saya tamat tilok mikir-mikir saya indung suku ditajong sungut mamonyong leungeun mencetan irung nyengir untuk kekerakat mata ceuli jubur prat-prot saya tamat ngarengkol cuek saya tamat cuek masa bodohan eta teh cirina jelema licik saya tamat licik tak kunaon giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Teuing saya tambah lamun geus aya kahayang amil kudu diteang penghulu kudu diteang mun si eta aya kahayang kudu aya wali kudu aya saksi mun si eta geus aya kahayang moal resmi lamun teu dibere surat-surat ku penghulu naon SIM STNK BPKB naon SIM surat izin mondok nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi eta suratnya kakarah bisa nangkel eta mah jelema licik molor we cuek kan giliran main aya kahayang ngariweuhkeun sadaya lamun di dieu aya nu kitu ngaranan serengkol. Ayo AIDS S naon sarakah terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya. Loba jelema kitu loba. Allahu Akbar sombong eta jelema ka Allah geus dihidupkan ku Allah tapi teu daek sujud ka Allah eta jelema pantes atuh pantes musibah teu eureun di Indonesia da si horeng geus loba nu ngondangna kana eta musibah. Pan bencana datang tsunami terjadi gunung sing meledak lain teu ujug-ujug aya nu ngondang emang eta didamel ku Allah kabeh nu ngebelagakeun gunung Allah dengan kekuasaannya nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya can pernah aya berita sugan gunung meletus gara-gara dipompa ku insinyur cicing di gunung dipompa eta gunung meletus modal insinyurna dereweg monyet tsunami terjadi can aya berita gara-gara aya profesor di tengah laut ngomeng-ngomeng cai laut tsunami modal profesor dilegleg teri yang bikin semuanya adalah
Allah ngan kabeh eta aya nungon saha nu ngondangna kalakuan jelema-jelema anu geus salah rombong ka Gusti. Maka lamun cirina geus aya hati-hati urang kudu waspada. Pan di komentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama bener kula sok neuleuh baheula filmna Roma Irama keur leutik kula sok lalajo aya film layar tancap bari teu jauh filmna Dono Beri Prima jeung Roma Irama Soneta Satria Bergitar Oma baheula filmna eta ngeunaheun Oma mah sorana teh halimpu didatangan Oma ku penggemarna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cicing yang dua poe eta ngapalkeun. Gimana Bang Haji? Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Bang Haji di Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Ngeunah Oma mah halimpu. Na film nage kitu Oma mah Satria Bergitar naik kuda mamake gitar na tonggongna naik kuda. Jring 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 jring. Eta musik Oma eta na film eta. Kadenge keneh ku aing baheula eta. Jring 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 jring. Bijil Oma naik kuda, terus Oma naik kuda, na tenggongna gitar. Salah naon eta? Aing. Tega saya nyebut kuda ka aing. Aing penting ngaji di Baros, di Serang, nyaritakeun eta, nanya kanu hadir. Sora naon eta, Pak? Sora Asep Mubarok, niru sora kuda. Ngeunah ngajawabna. Urang dieu, sora eta kuda. Dendam kain saya tadi. Oma lompat naik kuda, tuntak. Sok saya nyebut kuda di kain. Ditembak Oma ku penjahat. Kena karena suku nak ketihan, diusap Oma. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau jahat, terlalu. Allah akan membalas segala kelakuan-kelakuanmu yang jahat. Assalamualaikum. Jeung penjahat ge assalamualaikum wae Oma mah. Lupa dari Oma anak kuda. Awewe nyabrang. Ditanya ke Oma, kau kah itu Rika? Mimin. Oh Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Assalamualaikum. Oma lah geus ngomong. Bang Oma, ya di Indonesia lah musibah gara-gara saha. Dijawab ku Mang Haji Oma, saha nu ngondang musibah? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Allah. Ngangkat beas mah 2 karung dipanggul ku leungeun kuateun, tapi loba jelema ayeuna teu kuateun ngangkatkeun leungeun teu kudu moal beas 2 karung, teu kudu moal beusi 50 kilo, teu kudu ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4 asar 4 magrib 3 isya 4, loba jelema geus teu kuateun. Bener? Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba jelema sarakah berbagai macam cara dihalalkan demi kekuasaan. Bener? Bener? Dan bae dibuka rakyat nu penting aing jadi deui. Di zaman sekarang eta jadi Oma eta. Oh malah mau nyanyi ujungnya muriang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul, tilok tahlilan, mengharamkan muludan, mengharamkan rajaban, berjamaah ogengan kurduaan, lamun geus nginjem duit yang jadi kalinya dia eta lagi katukang kredit atau karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram.
cicing siapa penggemar Bang Emok cicing siapa. maaf geus dijelaskeun ku aing ieu mah diturut jeung teu masa bodoh nu penting aing di akhirat bebas geus gugur kewajiban bisi nyalahkeun aing di akhirat gara-gara ku sia asa bubarok teu dielingan itu jelema loba nu beuki renten tapi sia cicing bae Gusti geus di bejaan ngan jelemana murubul bae atuh sia teh salah Asep atuh henteu Gusti cek malaikat Asep ka surga sia si itu tinggalkeun. Ya Allah, maaf Pak. Ieu nu ngondang bencana teh hiji loba jelema geus poho ka Gusti, dua jelema pemimpin sarak, nu katilu loba jelema geus ngahina kana amaliyah ubudiyah ulama-ulama saleh, heug anjeun teresep tawasul tapi ulah ngaharamkeun. Heug teresep muludan tapi ulah ngaharamkeun sabab nu migawe eta teh ulama-ulama saroleh ahli ibadah. Saha deui loba jelema anu sok resep nyeun masjid tapi mung ngeusian. Heug keur boga masjid mah rela gegerewekan di jalan moal gentong. Bawa kardus, pakai speaker, lemparkan saja, mangga tidak apaan saja dilempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu tinggal lempar, mudah-mudahan nyungsep. Sok aya nu menta jariah di jalan sok aya. Salah teu salah. Nu salah mah umat Islam nu mararampuh napel, medkor, eta nu salah. Kudu nama isin anu mararampuh datang ke jalan bubarkeun panitia jariah panitia bubar gentong kasih sisikeun kabel gulungan ngisinkeun sia nyeun masjid menta jariah ke jalan aing nu isin tempo sawah itu belah itu 5 hektar jang masjid jual atau nu 7 hektar deket kantor desa ulah eta mah batur goblok sia ngisinkeun sia nyeun masjid menta jariah ke jalan aing nu isin imah aing 5 lantai imah aing tuh WC lantai kalima modal naik lift aing teu kuat modal dina lift ieu mah benghar edan begitu tuh mobil aing 20 mobil aing nu lunas karak hiji ih amit-amit mikir stres eta jelema kudu bubar tong menta jariah ka jalan cek panitia lamun teu menta jariah ka jalan ieu biaya di mana jang mushola pula nu bereskeun gagah Islam kitu cek panitia atuh nuhun Kak rek dibereskeun ku kakak moal papanasan deui kula geus tong loba omong gentong kasisikeun kabel gulungan sabaraha deui ka biayana masjid ya kurang lebih 800 jutaan deui geuning loba keneh teruskeun heula di jalan astagfirullah goblok nanas gentong gitu kasih sikeun eta tak jelema kitu mah rejeng asupkeun kana gentong gorolongkeun tapi kabinuangeun ka ditu ya Allah ya Rabbana nganu licikna eta aya menta jariah jang masjid aya papanasan di jalan begitu masjid geus dijieun mushola geus aya eta jelema nu nagih jariah di jalan jang mushola eueuh ka masjid resep nyieun tapi emung ngeusian aya nu kitu mana jelema ya Allah mana deui anu ngondang ieu musibah datang jelema nu sok resep ngadahar riba punten lamun maot teu kaburu tobat daging getih dina beuteung dicitak tina kadaharan riba maot teu kaburu tobat maka di akhirat ku Allah diganti eusi beuteungna ku seuneu narakana Allah kullu lahmin nabata minal haram pannaru aula bih setiap daging getih nu dicitak tina kadaharan haram maot teu kaburu tobat di akhirat bagianana seuneu neraka naudzubillah min hiji jelema nu bakal menang cinta Nabi saha cenah poho deui jelema anu can panggih jeung Nabi tapi cinta ka Nabi nu kadua jelema nu sok resep ngabersihan hati nu katilu jelema nu bakal menang cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata jelema nu sok resep ngabaseuhan bibirna ku istighfar jeung maca sholawat makana ingat Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas radhiyallahu anhu meningakeun la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa sholati ala nabiyil muhtar daya manfaat pikeun umat akhir zaman sabada maca Quran aya deui kalimat bermanfaat berang penting kudu dibaca naon hiji loba maca istighfar nu kadua loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aya manfaatna hampura tina segala kekurangan. Tepat janji kula ka panitia naik jam 8 beres jam 11 2 jam. Sabab ieu geus ngari-ngari kana jubur-jubur geus ngari ya kita. Jadi kula geus 10 poe 4 poe yang kurilingan Banten sabulan kula di Banten. Sabab khusus jadwal muludan kula dihususkeun jam Banten sadayana. Jadi kula moal balik kula ka Cikampek sabulaneun ngontrak di mana ka Haji Jahid di mana teh lain Tapos nama di ngontrakna di mana Pandeglang teh Cimanuk kula ngontrak di Cimanuk didinya bisa nulin ke Cimanuk ngopi kan itu kita ngobrol bersama di sana kurang ngaliwat di kontrakan itu kasih mubarok setahun sekali tiap bulan mulut jadi orang Banten. Mun tahun kamari di Baros kontrakna muludan sebulan ayeuna bulan ayeuna muludan di Cimanuk engke datang ke Cimanuk bae ka mana we datang mah aya di itu aya villa aya kontrakan ya aya kolam renang bisa rek ngaradon renang tadi itu santri ka aing ka ditu ge urang kubek eta kulana tapi mereka selain pak kabehnya jeung aing urang renang doang kodok bae urang ngaliwat engke insyaallah simpangan umur sing disehatkeun badan rezeki usaha khusus palurah sakeluarga di desa saroleh masyarakat tadi desa saroleh sing berkah usaha najang bakal ibadah anak-anak urang sing saroleh solehah khusus nu keur marasantreun doakeun sing mahrasul ilmu anu manfaat dunya akhirat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an lisadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fi mawqati mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma yassir rizqana wa akthir amwalana li zadil ibadah wa li ziyarati ila Makkah wal Madinah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama di sini.